Alam dunia beuki keeng, loba jalma nu malaweng, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Masalah gaib nu maha gaib urang mah teu nyaho. Jam kada berikutna urang bakal kumaha teu nyaho gaib ta mah, isukan bakal kumaha teu nyaho gaib ta mah, minggu hareup bakal kumaha teu nyaho gaib ta mah, bulan hareup bakal kumaha teu nyaho gaib ta mah, tahun hareup bakal kumaha teu nyaho gaib ta mah. Urusan nu gaib eueuh nu nyaho iwatin nu maha gaib, indahu mafatihul gaib. Lamun Kanjeng Nabi ditangtangan bejakeun nu maha gaib nu nyaho kanu gaib mah kitu, bejakeun ku Kanjeng Nabi. Ulah sok nyanyahoanan nu mantak lamun aya jelema datang ka dukun sok norah-norah, ha ieu bakalna anu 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 anu, nah maca dua kalimat syahadat deui. Naon sababna? Lantaran nu nyaho kana gaib nu maha gaib. Lamun nyanyahoanan make utang itung utang itung anak caraka data sawala anakna cilaka bapana kabawa-bawa. Ah, iya ilmu gaib bloon teu kos kitu. 40 poe teu ditarima urang salatna datang ka dukun. Datang ka dukun teh maksudna deuk tatanya ai datang ka dinya silaturahmi mah masalah. Jadi dulur dukun urang datang lantaran hajatan oh masalah. Nya okos ka kelenteng urang hayang neuleuh bangunan kelenteng kos kumaha. Atuh da mah datang ka dia oh masalah. Ka gereja hayang neuleuh bangunan gereja jerona ka jero bila perlu oh masalah. Ulah sote datang ke jero ieu endek nuturkeun. Tuh sing hade tak ieu geus sarua tah. Datang ka dukun dek nanya problem ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulah kos kitu. Ulah seuri sia kos nyaho pan sia sok ka dukun tah. Tak jeung seurikeun ge nyaho burung. Eta kiai cenah nyaho aing mah cak siapan. Salat 40 poe, 40 peuting teu ditarima. Iya dalilna wa indahu mafatihul gaib, di Gusti Allah kunci gaib mah, ilmu gaib mah. Urang mah manusia nu lemah, urang mah digilir gular gilir ku Gusti Allah, kicep nang Gusti Allah, segala rupa nang Gusti Allah aju nyanyahoanan isuk minggu hareup bulan hareup tahun hareup. Wah, ieu mah ilmu jurig teh nu kos kitu. Urang jelema biasa datang ka nu boga ilmu jurig jadi sarbengket jeung jurig teh. Oh eta wa indahu mafatihul gaib sing hade. Aya kiai nu dibere ku Gusti Allah kaleuwihan. Tama. Dibere kaleuwihan ku Gusti Allah nyanana ge henteu sadar ieu dibukakeun hijab plak plak. Sakumaha mukjizat dibikeun ka Kangjeng Nabi, karomah dibikeun ka para wali, maunah dibikeun ka para ulama. Nyanana ge kaget sabenerna mah. Ketika tek dibere hijab kaget nyanana ge. Kaget nu mantak teu bisa karomah ditarungkeun cara ilmu debus teu bisa. Debus mah bisa ditarungkeun debus mah, karomah mah teu bisa. Engke bae di mana dibutuhkeun Allah mere. Karomah teh mantak aya wiridan babari jasa wiridan teh hayang nyieun duit babari asal dicekel bae daun bacaan ku urang tiupkeun jadi duit. Ngan lamun digunakeun kos kitu istidraj sia disiksa ku Gusti Allah, tambah digunakeunana ketika model kieu. Di dieu ka Surabaya, barang datang ka Surabaya leungit duit urang dek balik ka dieu mendesak. Eta ge mentah heula coba ka polisi. Mentah heula ka polisi urang. Pagi Pak, pagi. Ada apa? Ini saya mau pulang kemana? Ke Tangerang. Terus mau apa? Ini saya nggak punya ongkos. Gua juga belum punya. Lu mentah sama gua. Cek polisi. Sial dah polisi belum. Padahal mah aya jatah jang paranti jelema nu kasasar kurang. Eta aya jatah di negara. Teh dibere ye ku polisi teh ye. Hese kesulitan. Ah, gunakeun ilmu eta. Nyokot urang daun. Tak. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibal. Au kutu moal dianggeuskeun ku aing babacana ieu. Dek dibaca ku sia kajian ku kumaha ge. Ditiru engkena ieu. Sia mah ngan hayang sugih blon pan sia mah. Nyegik ngaranna ta mah tuh. Nah, buka kurang bak saukuran ti dieu ka Tangerang bae leuwih teu meunang. Nah iyalah eueuh anu nyaho la ya'lamuha illa hu. Eueuh anu nyaho kana urusan ilmu gaib, kana gudang-gudang kagaiban. Eueuh anu nyaho kana kunci-kunci gaib. Eueuh anu nyaho illa hu, kecuali Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu maha gaib deui Gusti Allah. Mentak nu hese ge urang nyerahkeun ka Gusti Allah. Ibadah teh anu ditinggali nama mimiti ku syariat teh syarat jeung rukunna. Urang salat syarat jeung rukun ditinggali melalui kacamata syariat. Allahu akbar, make kacamata syariat. Hiji ngangkat leungeunna, luruskeun hazwa mankibe ka dieu tek atawa datangkeun kana ka dieu tah katungtung ceuli Allah, terserah deuk kumaha bae akur bae. Eta kacamata syariat. Bar. Delekeun mata urang ka tempat sujud sing ajeg urang nangtungna. Ketika ruku sing lempeng mun ditendenan papan eta teh ulah aya berat ka luhur ka handap ka hareup ka tukang. Lempeng kacamata syariat. Terus sami Allahu liman hamidah tumakninah nu rapih. Terus sujud. Rukun sujud nu 7 teh kudu napak tarang kaduana 2 dampa leungeun, nomor katilu 2 dengkul, nomor katiluna ramo minimal nempel 2 jempol. Rukun sujud make kacamata agama rapih jasa. Dut dus diuk tahiyat iftiros terus sampai selesai kacamata syariat rapih jasa. Tambahan kurang ku adab make amamah make udeng-udeng set ka dieu make udeng-udeng make buntut buntut dek dikakencakeun mangga dek dikatukangkeun mangga dek dikakatuhukeun mangga dek dikadiekeun ge teu nanaon. Oh salah, ulah masih dikeun buntut kos kitu pek dek kumaha ge nya make irtida tambahan ka dieu. Lamun tawaf ittiba ngaranna, lamun salat irtida sunah. Sunah ka dieu udang-udang make, kemudian irtida na make tambahan hiji deui nurutan ahli sufi tiungkeun. Hareudang hareudang. Adab-adaban. Rapih geus. Allahu akbar. Rapih jasa dideuleu ku kacamata syariat mah rapi. Ngan ukuran kos kitu mah kiai nu ngaji bisa, ustad nu ngaji bisa, santri nu ngaji bisa, pagawe nu ngaji bisa, ti mimiti gubernur, bupati bisa, ka polisi-polisi kos kitu mah bisa, RT ge bisaeun, pamalingan ge bisaeun. Salat mun sakadar sakitu bisaeun, hayang make jubah aya tokona, hayang make sorban aya tokona, teu kudu di Tangerang, di mingguan ge ngahutang bisa. Aya tah mah hayang kos kikituan mah rapih jasa jana ngaji. Deuleu kurang make kacamata toriko batin. Di deuleu kurang coba kadeuleu ieu lantaran nuria bakal kadeuleu ku nuria deui layak ripul melaya ripul ria ilal murai. Moal nyaho kana ria kecuali nu sok ria. Urang nyaho katatang-katatang jelema teh. Iya jelema ria pan sia nyaho aing baheula kos kitu. Kos kitu teh ria teh aing teh. Ieu teh jelema mabok ke kajian mana aing keur ieu mabok kos kitu. Eta jelema ku tetang-kateteng di hareupeun pabrik ngajago. Eta jajawaraan kajian kok nyaho aing baheula kedek gelut teh eta masih neukeun epa eta. Nyaho tah geus nu ria, nu ria nu sok ria ka nu ria nyahoeun. Nah, nu ikhlas ge nu sok ikhlas ka nu ikhlas bakal nyahoeun. Nyahoeun jasa. Ketika salat Allahu Akbar dilirik urang geus bisa ikhlas tah budak. Kula baheula kula ieu mah ieu keur carita ieu keur carita ieu keur zaman almarhum aya keneh. Eta kula ngobrol jeung Abah. Si itu tuh nu di belah juru ikhlas salat. Kula ngahuleng we. Kok nyahueun ka ikhlas? Henteu, kula teu ngajawab. Geus bae terus balik taraweh teh bareng tadi. Menang beureun 3 poe ngomong deui. Si eta mah teh cenah tah tarawehna bagus ikhlas. Kumaha nganyahokeun ikhlas lah. Ya hese, urang ditatanya beusi dicarekan, Pak. Ih, ngan dina hate we pan abah nyahoeun ka nu ikhlas. Teu kaharti ah, geus teu kaharti bae geus teu kaharti. Geus rada kebel ka belah dieu geus aya geus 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 puluhan. Tah, ngomong deui bae, lain nu eta nu tudukeun. Tuh, nu eta tah si eta teh tah. Ikhlas tah. Bagus ya salatna ikhlas. Beuki puyeng bae. Nyahoeun ka nu ikhlas pan hese nyaho ka nu ikhlas mah eta mah urusan batin. Geus bae teu nanyakeun datang ka kadieuna ge teu nanyakeun bae ngan barang deuk bae dibaca ku urang di kitab. Oh, atuh aya tanda-tanda nu pernah kunyana dilakonan. Pernah dilakonan teh eta ku almarhum aya di itu aing ge kos kitu teh ikhlas. Aing ge kos kitu teh khusyuk. Nyaho kanu husu jeung kanu henteu teh lantaran geus pernah ngarasakeun husu. Kos kitu aing pernah husu, tah itu ge aya aya sifat-sifat anu persamaan aing teh kos kitu husu, itu ge husu. Jelema susurian sorangan we. Nyaho urang kunaon mabok kepayang ieu budak. Emang kunaon aing ge paheula kos kitu. Tuh nyaho ya, teu sarua bae. Jelema susuputan oh, pamalingan jeung budak. Emang kunaon aing baheula maling. Tah kos kitu. Moal nyaho kanu ria kecuali nu sok ria. Moal nyaho kanu ujub kecuali nu sok ujub. Moal nyaho kanu ikhlas kecuali nu sok ikhlas. Moal nyaho kanu khusyuk kecuali nu khusyuk. Nu mantak la yariful wali ilang wali. Moal aya nu nyaho ka wali kecuali wali deui. Nyaho kajian lirikanana oh wali. Naon aya tanda-tanda persamaan diri aing kos kitu teh diangkat jadi wali itu ge aya. Aing teh baheula salat ngeunaheun jasa kos kitu tingkah aing salat khusyuk aya di isi itu khusyuk teh budak. Henteu bisa dibuat-buat kajian teuing urang dirapi-rapi. Allah. Diperem-perem terus gerakan anak tetep bae dilirik lalagaan keneh mah kanyahoan. Kanyahoan bae kanyahoan tina diuk ge kanyahoan tina diuk ge tina diuk kanyahoan nu mantak Gus Dur teh diuk lain sambarangan kanyahoan ku ahli khusyuk kanyahoan diukna lain sambarangan okos jelema boga besi atuh diukna ge teu meunang bae ieu rapet ieu nu katuhu teh kudu nganggang bae kunaon itu abeh babari nyepak cek nya kanyahoan bae nya mah lamun sila-sila rapet embung digideug bae kitu kunaon ieu kahalangan ieu emang ti guruna. Jadi kudu keluar bae ieu suku kudu hareup teh ieu jang nyepak sia. Ieu geus kanya. Geus geus kitu bae. Mantap kayak lamun keur ngariung ge anu kieu bae pantas. Embungeun nya nama ka handap. Asa boga musuh bae pan boga pencama tolol. Eta jadi tanda-tanda kos kitu teh kanyahoan. Nah, ieu lah urusan lu kos kitu teh dibere ku Gusti Allah tanda-tandana. Eueuh nu nyaho urusan gaib kecuali nu maha gaib. Hanya aya jelema anu dibere mukjizat nabi nyahoeun tah boro-boro isuk boro-boro minggu hareup boro-boro bulan hareup. Geh lamun ku Gusti keur dibere cacak-cacak akhirat Kangjeng Nabi mah nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat Kangjeng Nabi nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat teh sakitu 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 atuh dibere nyaho ieu ku Gusti Allah. Ketika Isra Kangjeng Nabi ditinggalikeun tingkah-tingkah manusia anu disiksa teh anu buukna, anu letahna, anu beuteungna dayut, anu bobogaanna gede dan lain sebagainya. Eta teh dibejakeun gaib cuman ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi jang caritakeun ka umatna. Urang nyaho nu gaib ti Gusti Allah nu maha gaib melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya deui waliullah. Geh lamun keur dibere dibukakeun hijab trek uy nyana ge kaget tercengang kitu keneh wa man ulama keur dibere maunah ku Gusti Allah tak kaget nyana ge. Nah iyalah eueuh nu nyaho kan nu gaib kecuali nu maha gaib. La ya'lamuha illahu. Sabaraha tete mafatihul ghaib wa hiyal khamsa allati fi qaulihi ta'ala. Engke dihareup innallaha indahu ilmu sa'ah ke bakal dibahas kama rahul Bukhari. Sakumaha dina kitab Bukhari cek Kangjeng Nabi mafatihul gaib khamsun la ya'lamuha illallah. Ilmu-ilmu gaib aya 5 nu moal aya nu nyahoeun kanu 5 kecuali Gusti Allah. Hiji la ya'lamu ahadun ma yakunu fi godin illallah. Moal nyahoeun hiji jelema isukan bakal kumaha. Eueuh nu nyaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Urang teu nyaho isuk buah hirup buah henteu isuk. Teu nyaho pagawean teh naon nu bakal dipigawe ku urang isukan teu nyaho, hanya kebiasaan-kebiasaan bah pajar kebiasaan eta bakal dilakukan isuk. Teu sebenarnya mah. Nu mantak ge hudang teh hudang begitu hudang teh jelema anu bersyariat mah pagawean naon nu ku aing deuk dilaksanakeun. Oh boga rutin naon kantor, oh boga rutin naon pasar, oh boga rutin naon pabrik, oh boga rutin naon ladang. Ta eta teh syariat ngaranna nu kos kitu mah tah aing deuk ka ladang, aing deuk ka itu kantor, pabrik, syariat. Malah lamun teh mah jauh ka Gusti Allah, poho ka nu ngatur syariatna, nyahona ka pagawean bae. Jauh jasa tah jeung Gusti Allah. Tapi lamun ahli marifat mah lain gitu, begitu hudang alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Bakal dikumahakeun ti mimiti hudang ku Gusti Allah bakal dikumahakeun kuring teu nya. Saenggeus teh hudang kuring bakal dikumahakeun ieu isuk-isukna, apa bakal diberangkatkeun, apa bakal henteu, bakal sehat, bakal henteu, bakal hirup, bakal henteu. Tah ahli makrifat bakos kitu begitu hudang teh teu boga rencana, rencanana dipasrahkeun ka Gusti Allah. Nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi hudang teh ieu nyanggakeun ka Gusti teu boga rencana, nyanggakeun kumaha Gusti ngatur. Ai urang mah begitu hudang tek rencana, ah kantor rencana, ah pasar, berarti masih keneh syariat. Tina hudang bae ge geus kanyahoan. Ta eta teh kanyahoan ku ahli Allah mah si itu marifat. Kunaon teu teu boga rencana nya mah. Nyanggakeun ka Gusti Allah si itu bersyariat. Wajen teuing ibadahna diadu-adukeun tarangna datang ka hideung. Syariat mah syariat bae. Kanyahoan langkah-langkahna aya tanda-tanda bersyariat. Teu bisa henteu kajian ku moal bisa kacolongan. Moal bisa kacolongan. Aya deui nu begitu hudang nya teu. Rencana henteu masrahkeun ka Gusti henteu walah wah weuleuh. Lu beuh jauh ti Gusti mah bersyariat henteu, bertorekat henteu ieu mah kos kieu mah. Ieu mah kudu dibawa ka grogol. Nah, ieu lima nomor kahiji teh jaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Nomor kedua wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arham illallah. Eueuh nu nyaho naon nu aya di jero rahim awewe. Bakal jadi anak apa henteu ketika jadi teh lalaki apa awewe, ketika jadi hirup apa henteu. Kemudian ka dituna eueuh nu nyaho tanu di jero rahim kecuali lubah gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor katiluna wala ta'lamu nafsum madza taksibu ghoda. Eueuh nu nyaho naon nu bakal dipigawe isukan. Nomor kaopatna wala tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Eueuh nu nyaho di tanah mana urang bakal paeh. Apakah di kampung urang, apa urang keur nyaba ka Lampung, apa keur ka Surabaya, apa urang keur ka Mekah, keur ka Madinah. Teu nyaho urang teh bakal di tanah mana urang bakal paeh. Padahal geus diteundeun tandana ku Gusti Allah dibujal urang. Ta eta teh cek ahli hikmat hukama profesor Islam, eta teh di dinya teh aya taneuhan, eta mah dipiceunan ge aya deui aya deui, dipiceunan aya deui aya deui, tanda eta teh taneuh kuburan urang. Nah cenah aing mah dipiceunan bae ulah paeh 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 bae. Paeh bae tah bang. Kayak gitu deui ku malaikat aya deui. Jadi leuh ku malaikat, yuh blok dipiceunan nyokot deui malaikat. Tendenkeun deui ka dinya. Kitu bae. Kalimana wala yadri ahadun mata yaji'u bil matar. Eueuh nu nyaho iraha ieu turun hujan teh nyaho. Sakitu guludug geusing jelegerna malam kedua peuting ka tukang. Wah, sana hujan gede ieu. Hujan gede ieu. Subuh-subuh can terang deui.